Assalamualaikum baraya, baturan sim kuring deui bade milari cai susukan ka palih kulon. Ayeuna mah kulantaran cai susukan teh saat di tengah-tengah jalan sim kuring menakan kalapa kering. Saha nya nu gaduhna rek disuhunkeun sing ridho nya ieu kalapa dicandak. Tah baraya, pohan di hilir mah pami teu hujan teh sadinten cai susukan teh saat. Mana balong ge ngiring saat jaba karunya ka lauk. Tah kulantaran teu aya caina sim kuring bade uih deui. Da diteraskeun ge tebih baraya. Ayeuna dilajeng we melak deui cabe da acan beres-beres ieu teh melakna. Da melakna oge sabari nyabutan jukut ieu teh bari diulak-ilik bisi aya nu kalangkung melakna. Baraya sim kuring ayeuna mah kaemut. Tiap dinten teh meuni sok bingung ngadamel konten naon ayeuna. Janten teu kenging bosen-bosennya baraya kana video sim kuring anu kieu-kieu wae. Aya ide teu baraya ngadamel konten deui naon, tapi ulah anu hese-hese nya. Sae pisan mah dina seputaran pertanian kulantaran sim kuring ulu ketekna dina pertanian. Sok geura ngaromen nya. Ayeuna mah baraya ide baraya teh naon sim kuring hoyong terang kapayunna naon nya.